A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wajawazna bibani Israil al-bahra fa'atba'ahum Fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idza adrakahul gharaqu qala amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Wajawajna jeung geus ngaliwatkeun kami mentaskeun kami wajawajna jeung geus ngaliwatkeun kami bibani Israila ka bani Israil al-bahra kana lautan fa'atba'a tuluy nuturkeun hum ka itu bani Israil lahiko tegesna nyusul hum ka itu bani Israil saha Fir'aun wa junuduhu jeung balad tentara na Fir'aun bagian karena lacut jahat sombong wa adwan jeung karena permusuhan maf'ulun lahu lapad bagian sareng adwan teh eta maf'ul min ajli maf'ulah tiasa dijantenkeun hal ge ditakwil ku isim fa'il bagian bari anu lacut wa adwan jeung bari anu ngamusuhan hatta ida adroka sehingga di mana-mana nyusul hu ka itu Fir'aun
naon al-goroku kakerem. Qala maka ngomong itu Fir'aun, amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Amantu iman kaula, saur bebengok Fir'aun teh, annahu kana saestuna kalakuan ae bi annahu upami dibaca annahu takdirna bi annahu da iman masuk di muta'addikeunana kuba. Bi annahu ay bi annahu tegesna kana saestuna kalakuan upami dibaca annahu. Wa fi qiraatin jeung eta tetep sareng dina hiji bacaan, wa fi qiraatin sareng dina hiji qiraat mah bil kasri dibaca kasroh innahu. Istiqnapan karena jadi istiqnab. La ilaha illalladzi, la ilaha eta teu aya anu hak disembah, illalladzi tegesna salian ti anu amanat anu geus iman bihi ka itu ladi saha banu Israila bani Israil. Wa ana jeung ari kaula ceuk Fir'aun minal muslimina eta tireng-rengan anu Islam kabeh. Karoro ngabulak-balik Fir'aun hu kana itu iman. Sakali ikrarna teh amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Mani dibulak-balik geus amantu geus wa ana minal muslimin. Amantu iman kaula annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Mani dibulak-balik tilu balikan. Hiji kecap amantu, dua annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil, nu katiluna wa ana minal muslimin. Karoro ngabulak-balik Fir'aun hu kana itu ikrar, kana itu iman, kana ucapan iman. Liuk bala karena supaya yen ditarima itu ikrar minhu ti Fir'aun
kumaha ditarima henteu palam yukbal tuluy teu ditarima itu ikrar iman. Wadasa jeung ngawewelkeun saha Jibrilu malak Jibril fihi dina sungutna itu Fir'aun, sungut ka Fir'aun. Min hamatil bahri tina keusikna laut. Atanapi letakna laut, letak hideungna laut. Min hamatil bahri tiasa min hamaatil bahri tina letak hideungna laut di wewelan pak wal mohopata antanala karena sieun yen keuna hu ka itu Fir'aun naon ar-rahmatu rahmat. Waqala sareng ngadawuh itu Jibril lahu ka itu Fir'aun al-ana nah dina waktu ieu tu'minu iman maneh wa qad asaita padahal nyata geus maksiat maneh qablu dina samemeh ieu al-ana wa kunta jeung kabuktian maneh minal mufsidina eta tireng-rengan makhluk anu ngarusak kabeh. Bidolalika kusabab nyasarkeunana maneh kusabab sasarna maneh wa idlalika jeung nyasarkeunana maneh ka manusa anil imani tina iman. Fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah wa inna katsiran minan nasi an ayatina laghafilun. Pal yauma mangka dina poe ieu nunajji bakal nyalametkeun kami ka maneh nuhriju tegesna bakal ngaluarkeun kami ka maneh minal bahri ti laut bibadanika kana badan maneh tegesna kana badan maneh bibadanika kana badan maneh jasadika tegesna jasad maneh alladzi anu la ruha nu geus teu aya ruh eta tetepihi dina itu jasad litakuna karena supaya yen jadi maneh liman khalpaka liman pikeun makhluk khalpaka manusa khalpaka anu satu kangen maneh ba'daka tegesna sabada maneh ayatan eta jadi ayat jadi pelajaran ibrotan tegesna jadi pelajaran.
Paya'rifu maka bakal apal itu man khalfaka ubudiyataka kana sifat kehambaan maneh lain pangeran. Wala yakdimu jeung teu maju itu man khalfaka ala misli fi'lika teu migawe kana samisil pagawean maneh. Wa an Ibni Abbasin sareng katampi ti Ibnu Abbas anna ba'do bani Israila naon anna ba'do bani Israil wa an Ibni Abbasin sareng eta katampi ti Ibnu Abbas anna ba'do bani Israila ari saestuna sebagian bani Israil saku eta ngaragukeun itu ba'do bani Israil fi mautihi dina modarna Firaun. Kayak bisi teu paeh cenah pantuhan eta mah gagah buat teu nyelam. Pauhrija mangka dikaluarkeun itu si Firaun lahum ka itu Bani Israil liarao karena supaya narempo Bani Israil huka Firaun. Wa inna katsiran minan nasi an ayatina laghafilun. Wa inna katsiran jeung saestuna anu loba minan nasi ti manusa. Wa inna katsiran jeung saestuna kalolobaan minan nasi ti manusa ae ahli Makkah tegasna ahli Mekkah baheula ahli dunia ieu nama termasuk Indonesia an ayatina tina ayat-ayat kami laghafiluna eta yakin anu poho kabeh. Layak tabiruna tegasna henteu ngalap pelajaran itu kasiron. Biha ku itu ayat. Ayat 80 dugi ka 82. Wajawajna bi bani Israilal bahra fa'atba'ahum fir'aun wa junuduhu bagyaw wa adwa. Dina ayat anu sateu acana ayat anu ka 88 Allah ngakuningakeun sabada Allah miwarang ka Nabi Musa sareng Nabi Harun pikeun ngajadikeun tempat-tempat
Bani Israel di Mesir imah Bani Israel dijadikeun musola tempat salat sabab Bani Israel pengikut Nabi Musa nu iman teu tiasa midamel salat bari terang-terangan da Firaun ngalarang jelema salat. Allah miwarang ka Kangjeng Nabi Musa sareng Nabi Harun mempersiapkeun bumi pikeun jadi tempat salat. Ameh aman tenang salat. Nah, sabada diparentah maka Bani Israel melaksanakan syariat salatna henteu babarengan berjamaah henteu. Da bisi katingali sapertos Nabi sareng para sahabat nuju di Mekah. Matak di Mekah mah can aya Jumatan, sanajan hukumna Jumat tos aya. Sabab di Mekah teu tiasa ngalaksanakeun salat Jumat, meureun teu dibebereg mah. Nah, salat Jumat mah dilaksanakeunana di tengah-tengah Nabi di perjalanan hijrahnya. Tos bade dugi ka Madinah. Salat Jumat satu acana mah teu aya Jumat teu pernah dilaksanakeun. Da Jumat mah kalebet syiar Islam nu kedah ditemrakeun sementara situasi kondisi di Mekah teu tiasa nemrakeun syiarnya. Nu aya ge susulumputan, akidah bae ge disumputkeun. Nah, Bani Israel ge sami. Pan ieu ayat teh kisah Nabi Musa Nabi Harun teh dina surah Yunus ieu teh nuju dijelaskeun ku Allah dalam rangka tasliyahnya, menghibur Nabi sareng para sahabat. Matak dijelaskeun ta kisah Nabi Musa sareng Nabi Harun menghadapi Firaun nu sakitu sulitna. Hiji janten penghibur kanggo Nabi, para sahabat oge umatna. Nu kadua Allah ngajelaskeun sunnatullah, bahwa sunnah Allah yang telah berlaku. Setiap pembawa risalah pasti akan menghadapi tantangan dari kaumnya, dari penguasa, dari tokoh-tokoh masyarakat. Bahkan masyarakat banyak pun karena digerakkan oleh penguasa bisa menjadi musuh, menjadi lawan. Nah, teras Kangjeng Nabi Musa ngadoa ka Allah. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Rabbana liyudillu an sabilik Rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul adzabal alim. Kangjeng Nabi Musa ngadawuh ngadoa, Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinata wa amwala. Ya Allah,
sanyana Gusti parantos maparin ka Firaun jeung ka para pembesarna berbagai perhiasan dunia sareng harta anu seueur dina kahirupan dunia. Ya Allah, maranehna teh jadi nyesatkeun ka manusa tina jalan Gusti kusabab maranehanana kaya raya, kusabab maranehna punya harta kekayaan. Kumargi sakitu Rabbana tmis ala amwalihim, harta benda kekayaanana kumaranehna dipake modal pikeun nyesatkeun manusia, nyesatkeun umat. Abdi nyuhunkeun ka Gusti mugi-mugi Gusti ngahapus hartana, sareng mugi Gusti meungkeut hate maranehna, da maranehna teh moal piimaneun. Nabi Musa tos uninga yen Firaun teh moal iman diwartosan ku Allah. Matak Nabi Musa wantun ngadua wasdud ala qulubihim, pantos diuningakeun ku Allah sabada perjalanan panjang teh yen eta Firaun teh moal iman ge para pembesarna. Maka Nabi Musa wantun da sabada diadu kekuatan sihir, para tukang sihir bae iman sadar, keluarga Firaun mah eueuh nu sadar kalah semakin menjadi-jadi. Hiji ge sakeluarga nu iman susulumputan. Matak Nabi Musa wantun ngadua Rabbana tmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yaraul adabal alim. Beungkeut Gusti hatena kunci supaya teu iman kecuali engke geus nempos siksaan anu pedih. Ku Allah dikabulkeun. Qala qad ujiban da'watukuma fastaqima. Allah ngadawuh nyata geus dikabul doa anjeun duaan. Padahal nu ngadoa teh Nabi Musa, Nabi Harun ngaaminan. Tapi ku Allah disebat geus diijabah doa anjeun duaan. Berarti nu ngadoa jeung nu ngaminan doa teh eta teh sarua. Hakikatna mah ngadarua kitu. Ya, matak sok mun aya nu ngadoa aminan ameh kabagean nya. Itu ngaaminan mah eta mah. Batu ngadoa bersama amin ya mah sorangan be, eta mah moal kabagean. Ya, moal kabagean. Misah eta mah doana. Tuh. Mah sorangan we ngadoa, batur mah amin, amin ngadoa sorangan. Eta mah engke teu kabagean kana kelompok nu ngadoa. Berarti henteu bid'ah tak aya dina Quran ge ngadoa tuluy diaminan. Nah, Nabi Musa ngadoa, Nabi Harun ngaaminan ya. Madoa teh kudu sorangan-sorangan geus puguh teu nepi-nepi. Ya, boyot ya, doa sorangan. Yang we soranganan somse ya, pek bae. Geus cenah Musa Harun geus dikabul doa anjeun duaan teh sudah tercatat di Lauhil Mahfuz. Da memang harta Firaun teh suatu saat mah bakal dihapus jeung hatena geus ditulakan ku Allah moal iman takdirna Firaun kecuali engke geus nempo siksaan. Pastaqima maka anjeun mah istiqomah we. Wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamun, anjeun duaan ulah nuturkeun perjalanan jalma-jalma nu bodoh. Ya, nu bodoh teh nu kumaha? Nu ngageuwat-geuwat terjadi naon anu tos ku Allah ditangtoskeun bari geus puguh waktuna. Kan segala sesuatu sudah ada
ketetapannya dalam ketentuan Allah, dalam kodoknya Allah. Sudah ditetapkan, waktunya pun sudah ditetapkan, apa yang terjadi dan akan terjadi sudah ditetapkan. Jangan meminta segera karena tidak bisa disegerakan, udah dibatasi waktu ya. Maka jangan mengikuti perjalanan orang bodoh yang suka meminta cepat-cepat terjadi apa yang dikehendaki Allah. Ada batas waktu yang ditentukan, yang tidak bisa diakhirkan, tidak bisa dipajukan, sudah ditetapkan oleh Allah. Nah, maka Nabi Musa dan Nabi Harun terus melaksanakan dakwah di tengah-tengah masyarakat Mesir selama 40 tahun. Nah, setelah itu Nabi Musa, Nabi Harun dikabulkan doanya, doa dihapusnya harta benda mereka, doa dikuncinya pintu hati mereka, Fir'aun dan para tokoh pembesarnya. Setelah 40 tahun maka Allah memerintahkan kepada Nabi Musa dan Nabi Harun, wa auhayna ila Musa an asri bi'ibadi. Ini ayat nusanes. Kemudian aku wahyukan kepada Musa agar Musa berangkat di waktu malam membawa hamba-hambaku yang beriman. Maka keluarlah Nabi Musa dari negeri Mesir. Bani Israel, kenapa Nabi Musa kok Bani Israel tapi berada di Mesir? Siapa nenek moyang Bani Israel yang pertama kali masuk negeri Mesir? Dina surah Yusuf. Jadi nenek moyang Bani Israel yang pertama kali ada di Mesir itu adalah Nabi Yusuf alaihi salam. Kan Nabi Yusuf teh putra Nabi Yakub. Ari Yakub teh Israel. Jadi Israel teh nama Nabi Yakub. Nabi Yakub itu namanya Israel. Anak cucu Nabi Yakub disebut Bani Israel. Bani Israel, anak-anak Yakub, putra-putra Nabi Yakub itu jumlahnya 12. Ketika Nabi Yusuf masih kecil, kayak di surah Yusuf, dengan kehendak Allah, atas kehendak Allah, hakikatnya karena tipu daya saudara-saudaranya yang merasa iri, akhirnya Nabi Yusuf itu dibuang, diketemukan oleh orang-orang yang lewat, di sumur dijual belikan, nepikeun ka dibeli ku gubernur Mesir, dijadikan anak angkat, dijodohkan dengan Ibu Julaiha, akhirnya maku Allah. Itu. Jadi pemegang kas negara Mesir. Nah, Nabi Yusuf itu jadi pengendali keuangan Mesir, jadi bendahara negara Mesir. Karena Nabi Yusuf punya keahlian memanage keuangan, memanage ekonomi. Itu Nabi Yusuf. Nah, kebetulan di luar negeri Mesir, di negeri Mesir dan sekitarnya itu kan terjadi paila. Nah, karena Nabi Yusuf sudah diberitahu oleh Allah sebelum paila, 7 tahun lagi sebelum paila itu, sebelum paila berat itu,
Nabi Yusuf itu sudah diberitahu oleh Allah. Maka pertanian 7 tahun disimpan, tidak terlalu banyak dimakan. Nah, kemudian sisanya dijadikan perbekalan menghadapi 7 tahun paila. Ya, jadi 7 tahun subur, 7 tahun paila. Nah, maka banyak penduduk-penduduk negeri lain yang datang ke Mesir untuk meminta bantuan, termasuk saudara-saudara Nabi Yusuf. Ya, sampai pada akhirnya tahu bahwa itu Yusuf. Maka setelah tahu, Nabi Yusuf mengundang saudara-saudaranya bersama ayah ibunya. Nah, ketika Nabi Yakub masuk ke negeri Mesir pada saat itu dengan keturunannya supaya bertemu dan berkumpul dengan Nabi Yusuf, jumlah mereka itu adalah hanya 72 orang. Nah, dari Nabi Yakub putrana 11, tadi pala putra-putrana teh cucuna jumlah jamlehna teh aya 72 orang. Ya. Waktu sarita teh ada kakak boga incu meren. Ya. Incu. Nabi Yakub sareng bojona tuh tambah 11, 13 tambah cucuna tah 72 orang. Ya. Nabi Yakub ketika masuk Mesir bersama keturunannya untuk berkumpul dengan Nabi Yusuf itu jumlahnya 72 orang. Nah, ketika Nabi Musa keluar dari Mesir, nah Nabi Musa kan keturunan Nabi Yakub, kasabaraha hiji gitu. Nah, jadi nenek moyang Bani Israel yang ada di Mesir itu adalah Nabi Yusuf pertama kali. Nah, kemudian berkumpul dengan saudara-saudaranya, maka berkumpullah di negeri Mesir, sehingga para putra Nabi Yakub itu ada di mana? Di Mesir. Nah, ketika masuk ke Mesir pertama 72 orang. Ketika Nabi Musa keluar membawa Bani Israel di Mesir, kan penduduk aslinya Mesir itu Kipti, masyarakat Fir'aun. Jadi Bani Israel itu penduduk pendatang. Ya, padahal mah geus puluhan tahun teh. Tapi dah orang Timur Tengah mah kekeh, mana nu asli mana pendatang teh. Misah. Nah, maka Nabi Musa keluar dan dianggapna pan eta teh ku Firaun teh diperbudak. Jadi Firaun memperbudak Bani Israel karena Bani Israel itu penduduk bukan penduduk asli Mesir tapi pendatang. Nah, kan dina ayat nu sanes kan aya ya. Yastada'ifu ta'ifatam minhum yudabbihu abna'ahum. Nah, masyarakat Fir'aun, raja Mesir dari dulu itu diberi nama gelarnya Ramses atau oleh Allah disebut Fir'aun dalam Quran. Nah, jadi Fir'aun itu gelar raja. Ketika Nabi Ibrahim alaihissalam hijrah dari negeri Numrud, ya, mau ke Sam itu lewat Mesir. Nah, itu juga Firaun. Tapi Firaun di zaman Nabi Ibrahim, di zaman Numrud. Jadi Firaun itu terus ada di Mesir itu, raja Mesir itu disebut Firaun. Nah, ketika Nabi Musa bersama Bani Israel yang ada di Mesir keluar meninggalkan Mesir, itu jumlahnya itu sitamiati alpin. Ya, 600.000 tuh. Ya, nu tadina sabaraha urang? Nabi Yusuf heula diikuti oleh ibu bapak dan saudaranya 72 orang. Nah, Bani Israel nu dicana ku Nabi Musa keluar ti Mesir di zaman Nabi Musa itu 600.000 orang. Terehnya tadi nama 72, ayeuna geus 600.000 tuh. Hampir Firaun itu lupa. Ya. Lupa. Ya. Kan Firaun itu penguasa turun temurun, berarti kan seharusnya tahu sejarah. Ya.
Maka kita jangan melupakan sejarah, baik sejarah hak ataupun sejarah batil. Ya. Karena hak dan batil itu akan selalu berdampingan. Kalau kita melupakan sejarah, tidak memegang sejarah, sulit memisahkan hak dan batil. Ya. Pan urang menempo bener jeung salah teh sok nempo perorangan. Ya. Pada ulah ningali peroranganana, kudu ditingali mah jujutanana ti ditu. Di tengah-tengah kelompok orang yang baik sok aya wae kasalahan. Tapi jangan tertipu. Itu kesalahan individu, bukan kesalahan prinsip. Ya. Perorangan mah individu nama da jelema masing dina kelompok nu alus ge sok aya salahna pli. Ya. Dina kelompok nu butut sok aya alusna. Da di Firaun ge henteu kejam kabeh. Kan Firaun itu memanjakan penduduk asli Mesir. Ya. Menghambakan penduduk pendatang. Itu sengaja penduduk pendatang Bani Israel dibuat sebagai hamba supaya penduduk asli Mesir itu dimanjakan. Jadi banyak kebaikan Firaun. Hanya bukan terletak pada prinsip kebenaran. Matak ulah sok ningali pribadi na. Tingali mah prinsip na. Lieur nempo pribadi mah ieu asa alus, itu asa alus, ieu asa alus, alus kana itu euy. Tuh. Maka kita harus memahami Islam itu dari sumbernya. Ya, pahami Islam dari sumbernya supaya kita tahu ya, ada hal-hal yang memang menurut Allah itu benar, tapi karena urangna teu apal maka disebut salah. Ya, ada hal-hal yang menurut Allah itu batil, tapi karena teu apal dianggap ku urang hak. Matak sing bener ngaji Islamna, ameh yakin. Ya, ameh yakin. Kan banyak orang muslim tidak mengerti syariat Islam, tidak mengerti ajaran Islam, tidak tahu hari ini umat Islam dalam kondisi seperti apa, sehingga tidak tahu tugas dan kewajiban yang harus kita lakukan sebagai muslim. Ya, ketika disampaikan di mana tugas dan kewajiban itu memerlukan pengorbanan kita, termasuk waktu, pikiran, tenaga dan harta, urang nyaah ngorbankeun waktu wae nyaah. Jangan ngaji. Padahal ngaji teh kan menuntut ilmu wajib, di mana pintar jangan urang. Jaba diganyar, tapi sangheugna luar biasa. Ya. Iya. Mengorbankan waktu untuk menuntut ilmu, padahal menuntut ilmu itu wajib. Ki wajib, Pak wajib. Jangan main-main teh, wajib. Dahar mah teu wajib. Ya, loba duit teu wajib. Nu wajib mah menuntut ilmu. Tapi aneh, nu diteangan duit, ari ilmu nu dititah diteangan teu diteangan. Ya, pada akhirnya karena Allah perintahkan tugas hamba Allah itu orang mukmin menuntut ilmu, mempelajari ilmu Allah, Quran. Urangna kalaneangan duit, padahal duit mah dijamin rezeki mah ku Allah. Da salah hirupna urang. Nah, ai rezeki nu dijamin di teangan, belaan sagala rupa kudu jadi duit, ari ilmu nu dititah di teangan, teu di teangan, atunya ku Allah na ge dipersulit. Da bongana salah lengkah. Jadi we umur teh beak neangan duit sok tempo. Padahal KBG pada apal. Bujeng-bujeng teu meunang duitna. Nya. Kumpul duit. Angga teh mau ngaji neangan duit we, nepi ka geus kolot teh loba duitna teh dipetian. Heug maot ka mana eta duit? Kan karugi-rugi enggak? Ya, iya. Carilah ilmu. Ya, cari ilmu. Insya Allah rezeki itu jaminan Allah. Tapi jangan tanggung-tanggung, ulah setengah-setengah. Ya.
Ulah mun tawakal teh mah ulah tawakal teh setengah ka Allah, setengah kana duit. Ulah ka Allah we. Tangke di mana orang bertawakal sepenuhnya kepada Allah, Allah menjamin sepenuhnya apa yang kita butuhkan. Setengah-setengah mah tuh dah. Ngandalkeun Allah setengah, ngandalkeun tanaga setengah, nya ku Allah dilepaskeun. Matak sok we tingalikeun. Ketika kita tidak mau berkorban waktu, tidak mau berkorban pikiran, tidak mau berkorban tenaga, apalagi korban harta, lah urang ge loba pangabutuh, kudu infak sagala rupa, nyapek bae, da Allah mah teu butuh. Ya. Perjuangan Islam tidak akan berhenti sekalipun kita berhenti. Sok urang ayeuna eureun tina memperjuangkeun Islam, teu miluan, da anger bakal aya. Ngan urang rugi. Nah maka karena kita tidak paham Islam, ketika kita dituntut pengorbanan waktu saja merasa rugi. Padahal setiap hari waktu kita berkorban, waktu kita dikorbankan. Kan lewat dipakai sare, lewat dipakai ulin, lewat dipakai bersenang-senang, kan itu korban. Sementara dipakai untuk Allah, kepentingan agama Allah 1 jam ya, atau setengah hari. Bari teu unggal poe teu dibikeun nya, padahal untuk kita ya salah kita. Kenapa hidup kita jadi sengsara? Kenapa hidup kita jadi susah? Karena kau menjauh dari pemilikmu ya, karena kau menjauh dari zat yang menjamin kehidupanmu. Salah orang, da moal salah Allah moal ek nepi ka mana oge. Salah kita. Matak sok we tinggal rasakeun, jaba tungtung teh hirup susah, kahayang teu cumpon, paeh teu boga bekal, rugi kan. Di dunia sengsara, di akhirat sengsara. Ulah naon? Ulah bodoh. Ya. Jangan menjerumuskan kita diri kepada kecelakaan. Nah, ketika Nabi Musa keluar dari Mesir itu jumlah kaum Bani Israel itu bersama Nabi Musa itu 600.000 ya. Nah, Fir'aun itu melupakan sejarah. Maka ketika Fir'aun mendengar bahwa Nabi Musa dan Bani Israel keluar ingin meninggalkan kerajaan Fir'aun, maka Fir'aun pun menyusul mereka, mempersiapkan pasukan besar. Mereka ingin menyusul Nabi Musa. Nabi Musa tos berangkat jeung kaumna, jeung pengikutna. Fir'aun segera. Nah, iya. Begitu dina surah nu sanes, begitu Nabi Musa sareng pengikutna dugi ka tepi laut, ya, Fir'aun geus aya di tukangeunana. Nah, kaum Nabi Musa berkata kepada Nabi Musa, inna lamudrakun, kita ini kena, kita ini akan disusul oleh mereka, kita akan tertangkap. Nabi Musa mengatakan, inna ma'iya rabbi sayahdin, tenang, jangan panik. Nah, jangan panik, Nek. Jangan takut. Ya. Karena Allah bersama kita. Itu. Ya, Nek. Naon? Inna ma'iya rabbi sayahdin, Allah bersama kita. Maka Allah mewahyukan padrib bi asokal bahar. Ya, pukullah laut dengan tongkat. Kumatos kitu dipukul pan palako pakana kullu pirkin kataudil adim. Dipukullah laut, terbelahlah menjadi 12 jalan sesuai dengan banyaknya keturunan Bani Israel, 12 keturunan. Belah Bani Israel mah lumpat. Nah, Fir'aun mudah ti tukang. Kuda nate teu maju, Nek. Da apaleun eta teh laut kuda mah. Ya, jadi firasat kuda Fir'aun itu tidak mau masuk ke laut. Ya.
Pasukan Fir'aun pada saat itu yang memakai kendaraan kudanya saja 800.000 kuda. 800.000 pasukan berkuda tuh. Eta tentara Fir'aun pada saat itu 800.000 pasukan tentara berkuda. Anu muda gitu. Di mana semua kudanya itu sama warnanya dengan kuda Fir'aun. Jadi pakai kuda nu sarua rupana jumlahna teh 800.000 tentara berkuda. Coba bayangkeun zaman harita. Ya. Nah, kuda Fir'aun itu tidak mau melintas. Ya. Wa kana ma'ahu samanu mi'ati alpin husonin ala launi hisanin ala launi hisani 800.000 kuda anu sawarna jeung kuda Fir'aun. Tah nu sawarna jeung kuda Fir'aun bae 800.000 kuda. Walah anu saja nama rupa-rupa siwa sairil alwan sasesana warna kuda teh nu sawarna jeung kuda Fir'aun 800.000 kuda. Walah ya. Sakitu lobana teh. Nah, kuda Fir'aun mah ngenyet dah mungeun. Ulantaran kuda mah apaleun laut teu daekeun maju, datang we malaikat Jibril pake kuda ngan kudana bikang ne. Palebah di payunan kuda Fir'aun teh kupat kepot pan pohon kuda teh. Nah, geus kuda Fir'aun maju, lompat kuda Jibril. Nah, jadi si kudana teh tadina mah mungeun. Ngan dibibita ku kuda Jibril, kaleresan malaikat Jibril pake kudana kuda bikang. Tuh, mata kawas hati-hati perempuan itu ya, bisa jadi racun yang melupakan gitu ya, jadi amnesia gitu. Poho tak kuda Fir'aun ge pohon eta teh laut ya. Gitu. Nah, tos kitu asup kuda Fir'aun atuh anak buahna ge milu kabeh. Maka titukang digiringkeun ku malaikat Mikail. Bereyak we kabeh asup. Nyai malaikat mah da moal seuneun kakerem. Nah itu ya. Nah, wajna bi bani Israil al-bahro. Dipentaskeun ku Allah Bani Israil nama mentas lautan, dituturkeun paat ba'ahum Fir'aun wa junuduhu bagian wa adua. Nah, Fir'aun itu kenapa ingin mengikuti padahal mah keun bae antep. Ya, keun bae antep. Nah, karena Fir'aun itu terdorong dengan dua motivasi, satu bagian kejahatan, dua aduan permusuhan. Jadi kejahatan dalam ucapan, bagian aduan kejahatan dalam perilaku. Fir'aun dan kaumnya itu menjahati Bani Israel itu dengan kejahatan mulutnya dan kejahatan perilakunya. Karena dua dorongan itulah maka Fir'aun mengerahkan pasukan untuk menghabisi Nabi Musa dan pengikutnya. Tapi takdir berkata lain, Pak. Ya. Takdir berkata lain. Itu ari rencana mereka ngancur ke Nabi Musa sareng Bani Israel, tapi takdir Allah berkata lain. Justru itulah kehancuran Fir'aun. Tamatak ulah menentang Allah teh kitu. Mau bisa ngalawan ka Allah mah. Ya, iya. Jangan melawan Allah. Ya, jangan menjauhi Allah. Tapi dekatilah Allah. Di jauhan bahaya Allah. Kita menjauh dari Allah, ya kita tidak akan bisa bebas.
dari kehendak Allah. Nah, maka lebih baik didekati Allah itu, jangan dijauhi, dekati. So, kalau kita ingin tenang, kita ingin bahagia, kita ingin bisa mencapai cita-cita, ya dekati Allahnya, jangan dijauhi Allahnya, didekati Allah. Ya. Dalam keadaan senang, dekat kepada Allah, insya Allah ketika kita mendapatkan kesusahan, Allah bersama dengan kita. Ta'aruf ilallahi firraha ya'rifka fisida. Ya. Kenalilah Allah di saat kalian senang, maka di saat kalian payah, ripuh, ya, sedih, banyak masalah, Allah akan kenal dengan kalian. Allah yang membebaskan. Ay urang na keur senang poho ka Allah, mangke keur susah ku Allah diantep. Nah, maka Bani Israel lewat, Fir'aun ingin menghabisi Bani Israel, dengan tidak sadar masuk ke lautan yang menjadi jalan untuk melintasnya Bani Israel. Tapi Allah kan membuka laut menjadi jalan itu untuk Bani Israel, bukan untuk Fir'aun. Teu mikir ta Fir'aun teh. Kuduna mah masing kudana maksa ge kenyed ulah. Lamun engke sementas kali itu lautna liput deui, kumaha balik deui? Ya kan itu mah sudah negeri orang. Poho tah. Nah, itulah takdir. Ya. Maka Fir'aun dan pasukannya yang begitu banyak puluhan ribu itu tenggelam di laut. Ya. Tenggelam di laut. Taku Allah dicarioskeun hatta ida adrokahul gharaku qala amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Nah, keur aya di tengah-tengah lautan tuluy kakerem jeung kuda-kudana Fir'aun leupas tina kudana. Wah, da geus hayang nyalametkeun diri tapi teu bisa. Nu aya mah sakaratul maut. Maka Fir'aun mengatakan di saat dia akan tenggelam dan tinggal di ambang pintu kematian, baru dia sadar bahwa dirinya tidak punya apa-apa. Dia mengikrarkan keimanan. Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Pernyataannya 3 kali pernyataan. An orang mah asyhadu alla ilaha illallah cukup. Itu mah amantu. Oh, paneta teh amantu teh perwakilan tina asyhadu alla ilaha illallah. Ya. Annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. 3 kali diulang pernyataan itu. Kararahu liyuqbala minhu falam yuqbal. Fir'aun itu mengatakan ikrar keimanan sampai diulang 3 kali pernyataan supaya diterima, tapi tidak diterima. Kenapa tidak diterima? Karena satu, Fir'aun menyatakan itu innama amana inda nujulil adab. Fir'aun menyatakan iman, tapi pernyataan imannya di saat adabnya sudah menimpa, sudah turun. Ya. Jadi adabna geus naon manten, mun tadi mah memeh mentas, can kakerem. Ieu mah teu da geus kakerem, bari teu langsung pan kakerem ge hayuh keneh, pepereket hayang salamet. Jigana lamun salamet mah edan deui. Nah, kulantaran teu bisa salamet kakara nyebutkeun amantu. Ya. Jadi Fir'aun tidak diterima keimanannya sekalipun diulang pernyataannya 3 kali pengulangan. Nah, itu karena innama amana inda nujulil adab. Satu, Fir'aun itu menyatakan iman tapi di saat adab sudah turun. Ya. Di mana adab sudah turun, maka tidak ada keimanan yang diterima oleh Allah. Yang kedua, Fir'aun itu menyatakan amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Itu pernyataan keimanan kepada Allah tapi tidak mengakui kerasulan Nabi Musa dan Nabi Harun. Beda dengan tukang sihir.
Faulqiyas saharatu sajidin qalu amanna bi rabbi Musa wa Harun. Tuh, Nabi Musa Nabi Harunnya dibawa. Tukang sihir mah ya mantep. Jadi pernyataan iman kepada Allah tidak disertai dengan iman kepada Rasul itu tidak diterima. Fir'aun hanya mengakui Allah yang diimani Bani Israel, tapi tidak mengakui Nabi Musa dan Nabi Harun. Pandai tukang sihir mah pintar. Amanna bi rabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan yang telah mengutus Musa dan Harun. Berarti iman kepada Allah. Disebut Allah mengutus Musa dan Harun, artinya iman juga kepada utusannya. Nah, Fir'aun mantep kajian 3 kali ge kalau we. Matak membaca asyhadu alla ilaha illallah tapi tidak membaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nah itu tidak sah. Banyak orang mengimani Allah, ya, bertauhid tapi tidak mengimani kerasulan, buktinya tidak mau mengikuti lembaga risalah. Nah itu berarti mengikrarkan iman kepada Allah, padahal syahadat nama asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ya, berupaya untuk tidak menserikatkan Allah, tapi sayang dalam kepemimpinan tidak mau mengikuti kepemimpinan risalah. Nah, itu ge sami iman ka Allah teu iman ka saha ka Rasul. Yang ketiga, jawabannya kenapa tidak diterima. Ada yang menjawab bahwa ucapan Fir'aun amantu laisa qasidan bihil iman hakikotan. Bal qasada bihin najat minal bahri ala hukmi adatihi. Qauluhu amantu, ucapan Fir'aun mengatakan amantu laisa qasidan bihil iman hakikotan. Fir'aun itu tidak bermaksud dengan ucapan itu menyatakan iman kepada Allah secara hakiki, tidak. Bal qasada bihi an-najata minal bahri ala hukmi adatihi ida asobathu musibatun. Ya. Tapi Fir'aun itu dengan ucapan itu bermaksud ingin selamat dari tenggelam di lautan, karena biasa adat Fir'aun itu ketika mendapatkan musibah suka mengatakan itu. Ya, jadi eta mah kitu. Seperti kebiasaan orang Arab, bismikallahumma. Nah, tapi dibawa maca bismillahirrahmanirrahim mangmungeun. Tapi sok maca bismikallahumma. Kan cik orang menaon bedananya. Tapi kalau diajak kita baca bismillahirrahmanirrahim tidak mau. Tapi bismikallahumma, dengan namamu ya Allah. Tuh pada gitu-gitu kan, dengan memakai ar-Rahman ar-Rahim. Nah, jadi 3 jawaban kenapa Fir'aun itu mengikrarkan iman sampai 3 kali pengulangan untuk diterima tapi tidak diterima. Jawabannya yang pertama, karena Fir'aun menyatakan iman di saat Adam sudah turun. Yang kedua, Fir'aun menyatakan iman kepada Allah tidak disertai dengan pernyataan iman kepada utusan Allah. Yang ketiga, Fir'aun itu mengatakan itu bukan bermaksud iman secara hakiki, tapi hanya adat kebiasaan di saat-saat mendapat musibah, ingin selamat dari musibah. Nah, itu jawaban-jawabannya. Nah, maka malaikat Jibrilu pipihi min hamatil bahri. Akhirnya ketika Fir'aun mengatakan amantu, malaikat Jibril mah naon ngawawalkeun taneuh leutak hideung ti lautan. Ya, sabab sieun eta Fir'aun teh meunang rahmati Allah ku ucapanana. Tuh. Ya. Geuning atuh make kitu. Nya da Fir'aun mah lain hakna. Bukan orang yang hak mendapat rahmat. Tuh, aku benci we. Karena malaikat tahu bahwa Fir'aun itu musuh Allah yang tidak akan mendapatkan rahmat. Kadiwawalan we ku taneuh hideung.
Dan tanah itulah yang menjadi penyebab bahwa Fir'aun itu diselamatkan, diabadikan. Tanah laut meureun asin, jadi sarua jeung dibalsem. Ya, kekalahnya badan Fir'aun. Wa qala lahu al-ana, dan malaikat berkata, sekarang kamu menyatakan iman. Wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Padahal kamu itu sebelum saat ini bermaksiat kepada Allah, dan kamu yang menjadikan perusak di muka bumi. Kamu sesat dan menyesatkan manusia. Sudah sesat dan menyesatkan, itulah perusak. Hirupna sesat, kabatur nyesatkeun, tina iman. Tuh. Jadi orang yang sesat dan menyesatkan itu adalah orang yang tersesat dan menyesatkan manusia, menghalangi dari keimanan. Kan pinter mati balik, nu ngajak iman disebut sesat, nu teu iman disebut benar. Ya. Kenapa demikian? Karena kita hidup di masa fase keempat, fase terbalik. Ya. Orang benar dan pembela kebenaran akan dianggap orang dusta, sedangkan pendusta dan pembela kedustaan akan dianggap orang benar. Tak hese nama. So, karena benar mah hese diajak. Ya. Geus kaharti ge. Geus kaharti, kok geus ngarti. Tapi baralik deui. Nah, make baralik deui nyajig bae da Allah mah teu rugieun. Ya, masih balik kabeh oge. Ya, kita semuanya kembali kepada kekufuran, Allah tidak rugi. In takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa innallaha ghaniyun 'anil alamin. Kalau kalian kafir lagi dan semua orang yang ada di dunia ini menjadi kafir, Allah tidak butuh kalian. Ya, Allah tidak rugi. Mantak jigo iman jangan maneh ieu, kafir jangan maneh ieu. Ya, ngan kacida bodona jelema geus ngarti hidayah, ngadon balik deui. Ya, apapun alasannya bodoh geus. Alasan dunia, wah sudah diburuhan 7 triliun. Alah bodoh ngajual iman di buruhan 7 triliun. Komo ai kitu mah hidang eueuh nu muruhan, eueuh nanaon murtad. Ya, aya nu muruhan ge rugi. Ya, maka kita jangan jadi orang bodoh. Ya, mencari dunia, meninggalkan agama jangan. Al-ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Ini ucapan malaikat Jibril kepada Firaun. Al-ana, sekarang kamu baru iman, padahal sebelum ini kamu bermaksiat dan kamu termasuk orang yang suka bikin kerusakan. Kamu sesat dan menyesatkan manusia. Fal yauma nunajjika bi badanika litakuna ayatan liman khalfaka, litakuna liman khalfaka ayah. Maka pada saat ini saur Allah lewat Jibril, kami selamatkanmu bibadanika, bari ku badan anjeunnya, badanna diselamatkeun. Litakuna liman khalfaka ayah, supaya jadi tanda kebesaran Allah, pelajaran bagi orang setelahnya, supaya jelema nu bakal datang teh apal yen Firaun nu ngaku-ngaku pangeran teh lain pangeran, maknya aya pangeran paeh ti lelep. Ya, pantes teh pangeran paeh, Pak. Henteu. Ya. Gitu. Supaya apal yen maneh teh lain pangeran, maneh teh hamba sarua. Jeung supaya jelema nu engke nu bakal datang ulah migawe seperti pagawean maneh gitu. Tapi loba hari ini banyak orang yang meniru perbuatan Fir'aun. Hanya bedanya Fir'aun terang-terangan mengaku Tuhan. Banyak hari ini para penguasa tidak mengatakan aku Tuhan, tapi mereka bertingkah sebagaimana Fir'aun yang mengaku Tuhan. Mereka bikin aturan yang tidak sesuai dengan aturan Allah, kemudian dengan segala kekuasaannya memaksa masyarakat penduduknya, umatnya, pengikutnya, ya, rakyatnya untuk taat kepada aturannya dan main ancam-ancaman. Nah, itu sama dengan Firaun. Ya, silakan Firaun saja yang terang-terangan ngaku Tuhan dibinasakan. Tuh, Firaun saja yang jelas kekuasaannya pada saat itu beda. Firaun kan jadi penguasa tidak dipilih. Tuh, hak sendiri. Kita hari ini orang berkuasa dipilih. Silakan dioyak-oyak ku rakyat ge runtuh. Ya.
Maka apalagi kalau Fir'aun saja dibinasakan, maka apalagi orang-orang sekarang. Tinggal tunggu saatnya Allah membinasakan. Tapi mau dibinasakan atau mau bertobat? Itu pilihan ada di tanganmu, ada di pilihanmu, ada pada dirimu. Gitu. Nah, ku Allah disalamatkan supaya jadi tanda ulah diturutan. Jeung eta Fir'aun sabaraha gagah nage ngaku pangeran teu aya hak. Ya. Dina riwayat Ibnu Abbas dicarioskeun sebagian Bani Israel meragukan kematian Fir'aun, maka dikeluarkanlah jasad Fir'aun supaya kelihatan. Jadi Allah menyelamatkan Fir'aun, artinya badannya diselamatkan, yang sudah tidak ada ruh dikembalikan ke darat, itu supaya menjadi ibroh pelajaran. Kenapa? Wa inna katsiran minan nasi an ayatina lagofilun. Karena memang kebanyakan manusia melupakan tanda-tanda keagungan Allah. Ya. Mata ku Allah teh di naon di ngaja ditinggalikeun supaya mikir. Nah itu di antawisna. Sok baca heula.